ngaran kuring Rama ngan sakitu-kituna kepanjangna kuring ge teu nyaho nah kuring ningaranan Rama kuring ge mau protes beda ngaran kuring lain Barack Obama atau Lionel Messi sabab cikuring ngaran alus moal aya tempatna lamun kalakuan matua jeung palingpang tina bebeneran kuring ge mau protes beda batur nyerebut kuring anu gelo cek rasa waras kuring teh cek kuring jejeg kuring teh batur wae sok nyebut kuring otak miring atawa kurang sandan kakuring padahal cikuring ajeg kuring teh kemiring teh kemiring teu eling padahal cikuring loba nu leuwih gelo ti batang kuring nu gelo mah tuh nu sok malingan duit negara nu gelo mah tuh anu sok ngagazab harta jeung hak rakyat nu gelo mah tuh anu dihajar norek ngadengi jeritan rakyat anu disadahan nu gelo mah tuh anu pemimpin anu ngumpeun teu ningali kana kaayaan kakurangan rakyat nu gelo mah tuh pemimpin anu teu bisa mimpin nu gelo mah tuh pemimpin anu kalakuanna lain turutaneun Poli gampang jadi pemimpin teh gede jadi pemimpin teh tanggung jawabna jadi pemimpin mah pesagawaya jadi pemimpin mah deuleu kabeh bisa jadi pemimpin matak kuring masuk hayang seuri ningali jelema ngantri hayang jadi pemimpin nu matak ngabarakatap ningali jelema teterejelan hayang jadi pemimpin tah lain nu gelo ngaranna mun kabeh hayang jadi pemimpin yeuh sadar mun hirup boga kaheunceunan kahancangan banyak kabeh rek hayang jadi pemimpin atuh mun batur jadi pemimpin urang nu jadi dipimpinna panan dina salat oge aya nu jadi imam aya nu jadi makmum jadi rahayat oge lamun kalakuan bener jeung bager derajatna leuwih alus ti pemimpin anu kacrot kusabab hirup jadi pemimpin mah lain gawe enteng kuring mah embung jadi pemimpin hirup sagala diatur eueuh nu nyareng mending siga puring bebas otak mun hayang hirup tumamina lepas tina aturan hayu hirup siga puring